Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wa rasuluhu wa syuyukhina a'lamu bihaqiqatil murad. Ayuhas salik, bahwa kita semua itu orang yang sedang melakukan perjalanan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk apa? Satu, karena memang kita diperintahkan oleh Allah supaya mengenal Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sengaja Allah menciptakan kita untuk beribadah kepada Allah. Intinya sengaja Allah menciptakan kita untuk ma'rifat kepada Allah. Sehingga di dalam hadis qudsi disampaikan, kuntu kanzan makhfiyan, aku adalah gudang yang tersamarkan. Fa khalaqtul insana, daku ciptakan manusia, likai ungoropa, supaya dia mencari aku, supaya manusia melakukan perjalanan menuju Allah. Agar apa? Mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Agar apa? Agar tegaknya agama Allah, yaitu dinul Islam. Saudara, agama Islam itu adalah agama yang luas, agama yang damai, agama yang hebat. Sehingga Allah mengatakan di dalam Al-Quran, inna dina indallahil Islam. Agama yang mulia, yang hebat, yang tepat menurut Allah adalah agama Islam. Allah mengatakan di dalam ayat yang lain, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa ma'nal i'tisam menurut para ulama, aithiku, berpegang teguhlah, tong ungut kalinuan, tong gedag kang, kudu tetap rangenak dina agama Allah, hablillah aidinillah. Sedangkan agama nu diturunkeun ku Allah teh seueur. Aya agama anu diturunkeun ku keluargana ke Allah, oleh Allah kepada Bani Israel yang saat itu dipimpin oleh rajanya yang bernama King David kalau dalam bahasa Inggris. Dalam bahasa Arab adalah Nabiullah Daud alaihissalam. Beliau Nabi Daud mengajak semua orang supaya bertauhid kepada Allah. Lalu beliau punya saudara namanya Yahoda, dan selalu mengajak semua orang untuk kembali kepada Allah. Sehingga Nabi Daud bertanya, min antum, kamu dari mana? Ieu da datang teh abdi ge pandit sok na rasanya darangkap ti mana ieu? Oh, ti Bogor. Ini dari mana ini? Nahnu Yahudiyun. Kami adalah orang-orang yang datang diajak oleh Kang Yahud. Karena tidak ada O dalam bahasa Arab, digantilah menjadi Yahudiyun. Sehingga orang Israel itu rata-rata beragama Yahudi. Karena rata-rata diajak oleh Mang Yahud. Nah, apa itu agama Allah yang harus kita pegang? Bukan. Karena datang lagi seorang Rasulullah tanpa bapak. Beliau bergelar Al-Masih, lahir dari ibu Maryam. Ini bisa diisi lagi, kalau belakang terlalu penuh ini diisi lagi satu lagi. Sok tukang enggak digerak.
Coba putri aturkan itu lupang tukangna usiri saja lu bisa na. Bilih pinuh teuing putri. Teu kedah 3 kali nyarios komando mangga sakali. Siapa lagi tadi lupa lagi. Datanglah Nabiullah Isa. Nabiullah Isa itu dilahirkan di Baitul Lahmin atau lebih dikenal dengan kata Bethlehem. Bethlehem itu kalau secara teritorial sekarang ini berada di bawahan negara Yaman, bukan di Palestina, bukan. Bethlehem itu kalau mau kita beri arti rumah bersalin. Bethlehem itu rumah bersalin itu naon? Ya rumah bersalin di bidan gitu juga nih. Tempat ngelahirkan. Orang-orang di situ bernama orang-orang Nazaret, nama daerahnya. Mereka menjadi pengikut setia Nabi Isa. Lalu ditanyalah, kalian ini siapa? Nahnu Nazratiyun. Nazrati itu atau orang Hawari itu pengikutnya orang Nazaret, Nazrati dirubah diadal dalam bahasa Arab menjadi Nasraniyun. Qala al-Hawariyun man ansari ilallah, qala al-Hawariyun nahnu ansarullah, sehingga disebutlah agamanya sebagai Nasrani. Diambil dari kata Nasara tapi lebih jelas diambil dari Nazaret, yaitu nama kampung. Nazreti jadi Nasrani. Apa itu agama Allah yang harus kita pegang? Orang-orang yang berpegang bahwa Allah lah Tuhannya dan Nabi Isa adalah nabinya dikenal sekarang dengan nama Katolik. Ada juga sekelompok orang yang protes terhadap perjanjian lama sehingga diberilah nama Protestan atau lebih dikenal dengan Kristen, Kristian Protestan. Jangan terlalu berpikir nanti, oh berarti di Islam oke aya kang no protes wae. Seetik bid'ah. Seetik bid'ah. Khurafat, musyrik. Tidak ada dari Al-Qur'annya, tidak ada dari Rasulnya. Hayo kan protes. Jangan-jangan itu juga Islam Protestan gitu. Lalu faja al-A'rabi, datanglah orang A'rabi. Orang ada Arabi, ada A'rabi. Arab itu diambil dari kata urbun. Apa artinya urbun? Ubun itu udik, katro, deso. Bahasa Sunda nama udik, kampung. Karena kalau kita lihat di dalam map, di dalam peta, zaman dahulu itu tidak ada itu Arab. Yang ada itu kota peradaban itu Mesir, Greece atau Yunani, France atau Prancis, Roma, Rom atau Romawi, Damaskus atau Damaskus. Semua berada di apa itu namanya mengelilingi pantai Mediterania, itu yang kota. Jadi tidak ada itu namanya kota Mekah, Saudi, nggak ada desa itu, nggak ada. Dulu aya jelemakna oge gara-gara Nabiullah Ibrahim hoyong aman dina keluargina. Nabiullah Ibrahim menikah dengan Siti Sarah, ini cerita Islam, beda lagi dengan cerita orang Kristen. Menikah dengan Siti Sarah,
13 tahun menikah tidak punya anak, lalu disuruh menikah dengan budak beliannya yang bernama Siti Hajar. Tetapi Hajar itu hanyalah kiasan bagi seorang perempuan, perpaduan antara Afrika dengan Yaman, cantik jelita. Tetapi supaya Siti Sarah tidak marah, man hiya ya zaujati, siapakah dia wahai suamiku? Bal hiya Hajar, batu arca itu namanya. Teu kedah timurun neng manteu. Neng magelis itu arca. Tetapi Allah buktikan saat Siti Hajar hamil, Siti Sarah pun hamil. Galau lah Nabi Ibrahim. Ninggang jadi dua nana. Lalu untuk mengamankannya, beliau bermunajat kepada Allah, lalu mendapatkan perintah, Anda harus mencari satu batu yang dikirim dari surga. Di satu titik, di sanalah dia akan berada. Waduh, kalau sekarang sih bisalah pakai Google Map. Zaman itu kan mana ada Google Map. Jadi eta ti Yaman kan beryaman itu pagigir-gigir negara Yaman jeung Saudi itu pagigir-gigir. Lalu berangkatlah Nabiullah Ibrahim dari Yaman membawa istri yang sedang hamil, kareseban, karek mulai hamil. Dibawalah mencari berdasarkan petunjuk Allah. Lalu sampailah betul di suatu lembah Bakkah. Bakkah itu lembah. Ada satu mata kaki menyuul, kawas mumuncangan, bahasa Indonesianya kekemirian. Mumuncangan man. Muncang de kemiri man. Di situ adalah seperti mata kaki, yaitu batu yang pernah dijadikan titik dilempar dari surga zaman dahulu pada saat iblis diperintahkan untuk berdakwah ke bumi mengamankan para jin yang sedang bertengkar. Kade nunggu sekarang terus iya jin. Sekolot kieu aya memeh Nabi Adam jin. Berangkatlah ke sana. Jadi tidak ada orang. Lalu setelah datang tidak ditinggalkan uang, makanan, apalagi ATM, kartu kredit, delivery order, kuota jeung saja bina bidi lapar meneng nganggo GoFood we. Oh, tidak. Hanya ditinggalkan doa, Allahumma ij'al hadzal balada baldatan aminatan mutmainnah. Terus panjang ayat. Hanya ditinggalkan itu. Tapi karena yakinnya seorang istri yang memang akan menjadi nenenda, akan menjadi asal keturunan dari Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Dia begitu berpegang teguh kepada suaminya. Untuk pasean tuh. Ditinggalkan deh, siap. Gitu. Kantunkeun ku Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim anu sebelah kanan. Aduh, kumaha ieu. Jadi tong nganggap aya Nabi teh senang we dakwahna teh geunah. Wah, eta mah terlalu eta naon kitu mulus teuing sarua. Hulang kumaha ditinggalkeun. Perintah Allah kembalilah kepada Siti Sarah di negeri Yaman. Ari ieu kumaha Gusti? Itu innalladzi farada 'alaikal Qur'an laradduka ila ma'ajir. Kalau segala sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah pasti akan kembali ke situ lagi. Yakin Siti Hajar. Hayang tah diyakinan ku pamajikan begitu. Ai maneh mah anehna teh ai pamajikan kudu kelas Hajar, ai maneh teh kelas Ibrahim gitu eta. Kantong gorok kitu dirimu mah. Ari nengan awe yang gelis, pokoknya mana kita teu kasep henteu.
Pokoknya orang main gelis, eta maneh kasep henteu. Beungeut maneh lagi sedang-sedang atuh wajar lah mun jeung awewe lagi nu naon. Sedang-sedang da ulah teu pikakeun batur ka maneh musibah, maneh ka batur berkah gitu. Jadilah seperti itu. Didoakan baldatan amin. Lalu pulanglah Nabi Ibrahim. Lalu Siti Khadijah di sana, Siti Hajar di sana berkeluh kesah sendiri hanya kepada Allah dia bermunajat. Wa ufawwidu amri ilallah, dan aku serahkan seluruh urusanku kepada Allah. Benar-benar tawakul, lain tawakal juga salah. Wakkala yuwakilu, tawakkala ya tawakkalu, tawakulan, tawakkala ya tawakkalu tawakalan. Lalu melahirkan Siti Hajar, seorang Nabiullah, perpaduan antara Jazirah Arab dan Afrika Utara, sehingga memiliki badan tidak terlalu tinggi seperti orang Afrika Utara, tidak terlalu pendek seperti layaknya orang-orang di Yaman, tapi badannya sedang, kulitnya tidak menguning seperti orang-orang Maroko, Aljazair, Afrika Utara itu. Mesir tidak juga menghitam seperti orang-orang Afrika Selatan, dengan kulit yang sedang, bernama Nabiullah Ismail alaihissalam. Lalu karena tendangan kaki beliau, intinya karena doa seorang nabi yang walaupun masih jadi anak-anak, Allah ijabahkan keluarlah air Zam-Zam. Karena banyaknya kabilah yang akan berangkat, mengetahui di situ ada sumur, maka banyaklah yang berhenti orang-orang Yaman itu. Maka saurang, dua orang ngilung ngariung dirinya. Nya karunya meureun ningali ieu ibu-ibu boga budak sorangan nu masihan katuangan itu-gitu ngagentosan cai. Nu masihan naon terus hiji. Sehingga dari awal sampai akhir tidak pernah Nabi Ismail kelaparan. Terus ngumpul. Jadilah kota. Datang ti kabilah ieu ngilung ngariung dirinya. Sehingga ada 24 suku di Mekah ini. Baningku jadi tempat itu digandrung. Baik. Nah jadikan Nabi Ibrahim ya nanti. Ngawangkong teh. Lalu dari kumaha mitra jadi kali? Agama billah. Terus dari keturunan itu datanglah seorang manusia. Jadi orang mah Arab teh kampung. Arab teh kampung. Jadi bukan Arab itu kota, bukan. Jangan melihat sekarang pan Al-Qur'an ge diturunkeun ge baheula meureun. Piraku makin zaman ayeuna. Urbun itu kampung. Faja'al a'rabiyyu, datanglah orang yang lebih kampung. Jadi lamun lembur mah tempat micen jurig. Iya mah tempat jurig micen budak gitu. Leuwih jolok deui we. Gitu. Itu mana Kang? Akang teh jampangnya sanes abdi mah Ciracap. Abdi mah Surade, sanes Jampang. Itu tuh Jampang jadi. Jampang tuh Jampang kulon unggul. Tah ieu mah di Surade teh gitu masih kene kudu 7 jam deui lah katanya. Karena mah lain tempat micin jurig mah deket teuing. Ieu jurig micin budakna kadinya. Terus udah. Anu lamun komat di Australia teh kadenge. Katanya negara sorangan NTB, Nagari Tegal Buleud. Ayeuna geus jadi kota Jal Arabi. Di dalam kitab apa itu namanya? Jauhar Maknun, Arabi itu mengatakan malakum takakatum alaya katakaku ikum alladzi jinna ifran ki'u. Urang Arab ge lieur goblok bahasa naon cenah. Urang Sunda ge lieur waya.
Kan dia. Ayo weya. Oh, weya cek orang tuh nya. Weya jadi. Baik. Arabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-Arabi, orang Arabi itu mengatakan, itu ada dalam Al-Qur'an, saya lupa ayatnya. Amantu bika wa bi ilahika ya Rasulullah. Kami beriman, berikrar, kami berikrar beriman kepada engkau dan kepada Tuhanmu ya Rasulullah. Rasul mengatakan, fala taqul amanna. Jangan kau mengatakan amanna. Hanya beriman saja. Hanya memiliki kekuatan di atas keyakinan saja. Karena sebelummu juga sudah beriman. Balkul. Tapi katakanlah, yakinkanlah, fikirkanlah. Aslamna. Kami taslim, kami menerima, kami tunduk, kami patuh kepada engkau ya Rasulullah. Makanya Islam agama kepatuhan. Orang Islam itu harusnya, Islam itu mencerminkan kepatuhan. Islam itu mencerminkan ketenangan. Islam itu mencerminkan kedamaian. Maka kalau kita bertemu dengan Islam yang tidak ada kedamaian dalam dirinya, ngajak debat jangan ada kendali loh ayo. Ada Islam belah mana gitu. Jangan-jangan kalau istilah kami di kampus ini I-nya I kecil bukan I besar. Nah kan ada agama Islam kudu I nanti kudu gede. Lamun I leutik mah sekadar siga lah gitu. Harus ada kepatuhan, harus ada kedamaian, ketenangan. Saat orang mengamalkan Islam mendapatkan ketenangan. Maka lahirlah agama yang tidak diberi nama dari nama satu orang. Tidak diberi nama dari nama satu kampung. Tapi diberi nama atas dasar perdamaian, ketenangan, kepatuhan bernama agama. Wa'tasimu bihablillah ay bidinil Islam. Nu hadir ya Islam ini. Islam. Apa-apa kalau nggak ada, barangkali ada yang menyaksikan di sini yang bukan Muslim, yang dari streaming teka haja muka Facebook ningali ya, tidak apa-apa. Kami tidak menyalahkan Anda, tapi tidak menyalahkan agama Anda, tapi kami ingin membuktikan agama kami dan kami ingin membuktikan bahwa agama kami lebih tenang, lebih damai, lebih enak untuk dipakai daripada agama Anda. Tidak untuk membandingkan, tapi lebih menonjolkan kehebatan agama kita. Itu baik. Maka banggalah manusia memegang agama. Datanglah hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kalau dihitung dari semua rawinya, saking hampir semua sahabat mendengar, buku dari hadis tersebut besarnya kurang lebih 160 halaman. Jadi hadisna eta-eta keneh tapi tina rawi anu beda. Bahasana beda-beda saeutik. 160 halaman segede kita ku ngaji ditinggali buku nanti. Itu naon itu? Hadis teh ieu keneh itu kitab teh alus teh. Buat salamar terus di fotokopi di tukang. Oh ternyata tidak, dari jalan yang berbeda-beda hadisnya itu. Hadis yang mengatakan, saya ambil dari satu rawi saja. Qadif tarakal yahudiyyu ala 71 firqatan. Telah terpecah agama Yahudi menjadi 71 firqah, golongan. Kulluhum finnari illa wahidah. Semuanya masuk neraka kecuali satu, yaitu pengikut Nabiullah Daud alaihi salam yang dilanjutkan oleh Nabiullah Musa alaihi salam. Wa qad iftaraqa an-nasraniyyu.
dan telah terpecah agama Nasrani menjadi itsna wa sab'ina firqatan, 72 golongan, kulluhum finnari illa wahidah, semua masuk neraka kecuali satu, yaitu pengikut Nabi Isa alaihissalam, yang kurang lebih hanya ada 9 orang. Para sahabat, cek sahabat ngadongengkeun, mantap ngadongengkeun bener. Wa sataftariku ummati, dan akan terpecah umatku, kata Rasul. Gobok sahabat, lah urang euy moe ala salasata wa sab'ina firqatan, kepada 73 golongan. Ada yang baca salasati, yang baca salasata. Kulluhum finnar, semua masuk neraka. Gabok teh sing laliuk sahabat urang. Saha nu kana neraka kieu? Illa wahidah, kecuali satu. Karena para sahabat itu sangat memperhatikan apa yang disampaikan Rasulullah. Karena mereka menganggap Rasul itu adalah kekasih mereka yang terindah dan terbaik. Pada ingat bangkong jeung kabogoh nu pang di kabogoh nama ningan ngomong nanti kuat katingali. Saucap nanti kuat kaingat gitu. Beda jeung lamun kabogoh tamahan gitu. Mun cara tinju teh mah partai tamahan gitu, bari nunutan, bari ngopi gitu. Oh, geus modar deui geuningan gitu. Henteu pati ketingali. Menjadi 73 golongan. Semua masuk neraka kecuali satu. Akhirnya para sahabat bertanya, qalu, ngerokok dulu. Qalu, berkatalah para sahabat, wa ma tilkal wahidah ya Rasulullah. Rame langsung sahabat, nu hiji teh nu mana? Pas sangka-sangka, pasti si itu, pasti si itu. Wa ma tilkal wahidah ya Rasulullah. Qala, berkatalah baginda Rasul, ma ana alaihi wa ashabina, yaitu yang aku, ana, alaihi menjadi tumpuannya, wa ashabina dan para sahabatku. Lalu setelah baginda wafat, digantikan oleh Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar pun wafat. Digantikan oleh Sayyidina Umar, Umar pun wafat. Digantikan oleh Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman pun wafat. Digantikan oleh khalifah terakhir dari kalangan Khulafaur Rasyidin, yaitu Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lalu di sanalah terjadi perang antara pasukan pilihan, atau mun di urang mah disebutna pas pampres. Kalau di Amerika disebutnya the Secret Service, pasukan penjagaan khalifah, PPK, pasukan penjaga khalifah gitu. Atau pas pampres kalau di kita. Mereka adalah pilihan dari tempat pasukan masing-masing. Jadi yang terbaik dari seluruh armada yang ada di umat Islam saat itu. Pilihan itu bahasa Arabnya Syi'atun. Maka mereka menamakan diri sebagai kelompok Syiah. Kami adalah orang-orang pilihan. Saking hebatnya tuh, hebat pokoknya. Zaman baheula mah RPKAD na, zaman Soekarno mah hebat eta naon teh karena pasukan pilihan pas pampres teh gagah. Sehingga pasukan Siti Aisyah ini tidak sanggup, hampir terpukul mundur. Maka para sahabat yang tersisa di sana berkumpul, lalu mengadakan kesepakatan, kita berkumpul bersama. Baginda Rasul mengatakan, alaikum bil jamaah, kalian harus bersatu. Alaikum bi sunnati, kalian harus melaksanakan sunnahku. Wa alaikum bil jamaah, dan kalian harus bersama-sama. Maka bergabunglah antara para sahabat, antara orang Mu'tazilah, orang Khawarij, Qadariyah, Jabariyah, dan semua paham-paham berkumpul bersama
menamakan diri sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah itu bukan ada sejak zaman Rasul, bukan. Jadi itu produk pada khalifah keempat, produk politik itu. Ahlus Sunnah, istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa yang mereka pegang? Nah, ini Ahlus Sunnah wal Jamaah zaman dulu nih. Aswaja ini. Sekarang dipakai istilah aswaja itu oleh mereka yang tidak bertanggung jawab. Karena sekarang itu yang benar lihat, hesining lihat, yang salah giat gitu. Ainu salah nyaan migawena, tungtungna ele anu bener. Ainu salah mah nyieun TV, nyieun naon, dina pan Facebook make, medsos dikuasai ku manehanan. Ainu bener, ikhlas urang. Tong aya kamera-kameraan urang. Tung-tung nanti atuh jelema teh jadi ngilu kanu kitu kabeh. Dan saking sudah parah lah berani. Nanti mudah-mudahan kita selipkan cerita itu. Baik, terjadilah kelompok Ahlus Sunnah. Apa yang mereka pakai? Ini agak sulit kita mencari definisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ta'rif Ahlus Sunnah wal Jamaah teh nu kumaha? Wah, eta adu kunut tahlil naon di geuningan tahlil talqin aya di istilah teh singkatan teh poho deui. Muludan gitu dengan nukarar itu. Oh enggak, itu tanda. Itu mah ngirian nakrifan ku ciri. Jadinya ta'rifnya ta'rif rosam nakis. Lalu apakah mereka? Siapakah mereka? Kudu neanganana dina kitab mutaakhirin, tong kitab mutaqaddimin. Kalau tidak salah dari apa yang saya dengar, ada orang kita nyekel kita kitab teh. Dina syarah kitab Aqidatul Awam. Dikatakan yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah cek anu rek ngaji kan teh kumaha ngaji teh jauh-jauh tinggal dinya ngacaprukna. Iya teu kakemot kamari sabab kamari urang riweuh teh dalam tanda kutip gitu. Kamari ayeuna mah urang rada tenang tah. Jadi urang bereskeun jadi da biasana ge kitu ngajelaskeun hikam teh tidinya heula. Yaitu orang yang berpegang pada tauhid, mengamalkan fikih dan memperdalam tasawuf. Maka secara konkret lamun rek dihijikeun paham eta ta'rif, kembalikanlah yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah yang memakai ummul hadis. Balik kalau tukang deui kana zaman Rasul. Bahwa pada zaman Rasulullah pernah mengeluarkan ummul hadis. Ini agak kurang familiar. Di kalangan orang Indonesia agak kurang familiar. Agak kurang familiar tentang kata-kata ummul hadis. Biasana ummul naon? Ummul. Ada ummul mah acara atau mangkol gitu-gitu teh. Biasanya di kita bahasanya ummul Quran. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. Ummul Quran Al-Fatihah. Geus kanyahoan tidinya. Untung Al-Fatihah mun Al-Baqarah ribu. Tawasulan tuh bisa 3 poin. Nah itu Al-Fatihah, Ummul Quran. Ini Ummul Hadis. Ayat hadis. Iya hadisna. Ieu sih ganti water nanti. Oke lah itu gede ting telu ting itu. Dan tukang mah ditinggal itu siga oncom atuh itu. Ini tuh tukang heg koneng aya hideungan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Umar radhiyallahu anhu qala
Diambil dari Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kala beliau mengatakan, bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin. Pada suatu hari kami berkumpul dengan Rasulullah. Koma dulu sampai situ. Tingali Kangjeng Rasul mah resep ngariung jeung jamaahna. Kunaon sih dirinya jadi ajengan kudu misah wae. Berapa yang hidup jeung jamaah, itu orang mah berpisah-pisah. Ngan hayang misah we dahar mung diakurkeun. Heeh. Aduh, ting jamaah na sugan di urang mah nya lalengus gitu mah. Zata yaumin idtala'a alaina rajulun. Datanglah kepada kami seorang laki-laki syadidu bayadi thiyabi, putih sekali pakaiannya, syadidu sawadi sya'ri. Hitam legam rambutnya, la yura alaihi asrus safari, tidak terlihat dari dirinya bekas perjalanan. Wala ya'rifuhu minna ahadun, dan dari kalangan kami pun tidak ada seseorang yang mengetahui. Komat kadinya can kaharti teh naon urusanna jeung bajuna banget bodas buukna banget hideung. Nah ieu teh rek rajin lambang PKS kitu bodas hideung. Punten aduh abdi nyabatkeun nami partai. Bukan. Di Arab itu beda jeung di lemur maneh. Gurun pasir. Gurun kalau orang telah melewati gurun, geus pasti baju bodasna ge jadi kucel. Buuk hideungna ge jadi hauk. Sok dirinya ning mun buk tas gawe teu make kopi apaan buk teh jadi kitu tah. Oh jadi kumaha tuh ngaranna teh? Budig naon deui? Lepek, budig, bujil, buk nanti. Wah gitu jadi gila. Eta jelema di tempat jauh. Jadi lamun ieu jelema teh orang jauh geus pasti bajuna kucel, buukna budig gitu. Tapi ieu jelema teh bajuna bodas, buukna hideung. Berarti orang deket. Sabab geus ganti baju jeung geus mandi. Lamun orang deket pasti aya nu kenaleun. Tapi ieu mah eueuh nu kenaleun di antara orang Arab eta, di antara para sahabat eta. Saya teh tuh ing. Kamu mana lain? Henteu. Kucluk teh saha teh jalmina. Alai dari mana Nabi teh jadi ganti tah ayeuna mah rada katemboy. Asu salaira mina ahadun hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Harusnya orang sopannya kalau orang duduk berkumpul itu orang yang terakhir datang itu duduk di luar, dina barisan luar tuh. Mun jelema keur ngariung di dia atuh ieu kurang keur ngariung mun aya terakhir datang tuh di tukang. Oh ieu kuncluk teh kahareup terus mah. Meureun sahabatnya keur bagus saya gitu. Menurut ditepakan, ieu mun dikira-kirakeun ku urang ya dikira-kirakeun. Kucluk. Gek ke deket Nabi, gek ke dihareup gitu. Aya dulu itu, balik deui jelema teh jenengan. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Leuheung diukna teh belah ieu mah dihareupeun Rasul pisan. Kan para sahabat itu kalau duduk itu tidak pernah berjauhan. Nah, aya kebiasaan ting sunnah di mana di orang eta. Mun ngaji mingguan di sisi hungkul nguriling. Pat jauh-jauh ajengan jauh jeung batur jauh. Kartos dulur, kadenge tajir. Nu tungtungna ajengan ngajelaskeun sabada ngumah leungeun teh kumaha sirah saalit. Hah? Kumah sirah nu alit. Oh tuh tiap geus kumaha leungeun teh nyabak bobogaan. Gara-gara ngaji mingguan di urang. Rasul itu selalu berdekatan duduknya, ngariungna teh ngariung padet.
ngariung lagi geus ngariung pada tur jeung tur teh adak gitu kayak gitu. Ari ieu pan geus rapat gini celo payunan Kangjeng Nabi. Astagfirullahaladzim. Saur Sayyidina Umar teh saya teuing. Ngapampang orangna teh Sayyidina Ali. Abdi man saya teuing goblok teh. Teu sopan aja. Kumaha ieu jeung teu sopan kieu? Siapa teu dijagaan di tukang. Kumaha abdi kita hafal juga. Sing kucuas sahabat itu. Cek Sayyidina engke lah geus urang beresan. Sayyidina Ali. Cerot diuk eta. Nyong cerot di dinya. Wa wada'a kafaihi ala fahdaihi eta ku teu cerot der leungeunna teh nyekel kana pingping Kangjeng Nabi. Diukna teh rapat papayun-payun bari cekel. Aduh eta sahabat euy nyelakna di tukang keur naon atuh urang ngajagaan Kangjeng Nabi kitu. Aduh eta kumaha lamun dipaehan gitu. Kapan mau bisa aja urang Kangjeng Rasul dicekel pingping mau cokot peso teh malah dituak beteungna. Wow, eta mah ribut teh sahabat. Para sahabat ribut kira-kira gitu. Da teuing gitu nyaho. Wa qala ya Muhammad. Tah. Kalau dia itu muslim, dia itu sahabat pasti mengatakan ya Rasulullah. Ayade ya Habiballah. Ayade ya Imam al-Muslimin. Istilah-istilah gitu. Ya Abul Hasan. Ya Aba Abdullah. Ya Bana Abdullah. Iya coba ya Muhammad. Jung nyebut ngaran deh jelema. Ngagolak eta para sahabat itu kan. Ya Muhammad. Jadi yang menjadi kan bentuk mereka itu pengawalannya baniku ahli strategi perang, jelema para rintar hungkul sahabat itu. Sehingga mereka menjaga Rasul itu seperti menjaga raja. Iya kaceplosan gitu. Dan juga ada ngukeun Kangjeng Rasul. Keur berarti ke Kangjeng Rasul gijli ngok. Saya tahu. Kacipta eta reuasna. Kacipta nu pangtukangna dicarekan ladis teh. Aku sia teh deuleuh teu ningalan. Ya Muhammad, Kangjeng Nabi, akhbirni anil Islam. Naon cing nu disebut Islam teh jang? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-Islamu antasyada syahadat terus. Pas geus beres, nah wanistata ilahi sabila. Qala cek eta jalmi, sadaqta. Benar jang. Fa'ajabna alaihi lahu. Gubuk sahabat, lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Ieu jelema teh kumaha nanya tapi nyebutkeun bener. Para kereuas kitu teh jogek langsung nanya ka Kangjeng Nabi naon Islam. Nu disebutkeun Islam teh nyaeta ngucapkeun 2 kalimat syahadat terus salat puasa zakat terus munggah haji mun kawasa pikeun maju balikna cek Kangjeng Rasul. Leres jang. Itu saha cenah. Omong nanya ku Kangjeng Rasul di bejaan disebut leres. Wa qala fa akhbirni anil iman. Naon cing disebut iman? Al imanu qala Rasulullah al imanu antumina billah terus diberaskeun. Qala sadaqta. Wa akhbirni anil ihsan. Naon disebutkeun ihsan? Naon ihsan teh? Antu minallaha mana teh? Anta budallaha ka'annaka tarahu fa inna wa illam takun tarahu fa innahu yara. Fa akhbirni anis sa'ah, minta tanda-tanda kiamat. Mal mas'ulu a'lamu bi a'lami minas sa'il. Hari kiamat kumaha iraha? Oh. Anu naros pasti langkung terang. Wah, cek Kangjeng Rasul teh. Debatna Kangjeng Rasul teh hebatna ka guru beneran kan. Ka Malak Jibril teh guru beneran. Mal mas'ulu a'lam mal mas'ulu anha bi a'lami minas sa'il. Fa akhbarina an ammaratiha atau aya teh nyaho iraha waktu nama
bejakeun kumaha cirina dedak-dek didongengkeun qala sadaqta terus sanes kitu jelema teh ini itu teh gugur teh angin beres nanya kita leos we ini eta kacipta sahabat sing lalieu bang pina kudu ngajar doa teh mencik urang mar siap cokot pedang sahabat ku aing teh sopan ka Kangjeng qala Rasulullah Kangjeng Rasul ngandika ata'lamuna man is-sa'il aya maneh nyaho teh saya teh nanya rek nangtung teh Allah wa rasuluhu a'lam cenah Kangjeng Rasul huwa Jibril eta teh malak naon kacipta eta sing mata kan ditati sing bener ieu sempet ku aing disabet dengar cadas dewek eta ngemplongna bener si nomor pogon ku aing teh ditewak dikebugan ku non terongret meureun urang mun sabet ini teh pantai nyahoan di bejaan Jibril malak Jibril mere nyaho ka maneh tentang arkanuddin rukun agama rukun teh ae al-imadul akli nu disebut rukun teh tihang bangsa akli lamun tihang bangsa hisi ngaranna imad tah ieu imad lamun tihang bangsa akli namina rukun jadi rukun teh naon teh tihang teh ieu bangunan ieu majelis pusaka kunaon make pusaka sabab handapna teu make tembok gitu lah ngaradan we eta mah sabenerna mah sabab memang majelis nu pangheubeulna nu nyesa mah kur ieu-ieuna ibariki kabladingan weuteuh ya pusaka weuteuh ya bener belah itu pusaka asli nama tapi geus direkonstruksi teh gini baik ieu bangunan teh bisa kuat teh pada aya naonan tihangan dalamun ieu mangogod nyieuna make tihangna tina nyere we naik sakieu ngagebru sabab teu kuat naonna begitupun agama kita agama Islam kita ini yang berpegang kepada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ini akan kuat apabila memakai rukun agama. Islam orang Islam Sunni, Ahlus Sunnah wal Jamaah, rukuna, naon teh? Poho deui, tah nyekelna rukun agama, iman, Islam jeung ihsan. Jadi pakai lamun Islam hayang kuat, Islam itu ibarat tripod, ieu tripod tah. Paragi tihang nu kieu teh ngaranna teh tripod. Coba nu eta angkatkeun ka luhur langgar katembogan ku jelema. Pan bisi urang kota teh nyawan tripod. Tah. Atuh kieu lah, pan didinya sok melaku waluh siem. Atawa buncis geuningan. Apa eta si buncis eta bisa buncis ka luhur teh make tihang pan sok tilu, tah eta tripod eta ge bisa lah disebut tripod. Tripod teh tihangna sabaraha hiji? Tilu. Mana nu tilu teh? Iman, Islam, ihsan. Ari kamari sama ngabijil-bijil gambar tripod aya enak eueuh. Iya misunderstanding. Miss teh awewe, under teh handap, standing teh hudang gitu. Awewe nu handapna nyogong urang gitu. Eta teh misunderstanding. Kan gitu, are you understand? Jadi, no, my undersleep jadi. Gitu, ayo nu handapna hudang henteu nu handapna cicing. Tuh, ini tripod namanya. Tripod itu berapa tihangnya? 3. Iman, Islam, ihsan. Kita nggak kakahanap atuh. Aduh, atuh udah keur ngawangkong kieu mah coba-coba gitu buat anak kok coba-coba aja. Iman, Islam, ihsan.
Jadi seseorang agamanya bisa kuat, bisa hebat agamanya, bukan karena faktor lui, bukan. Tetapi apabila kuat iman, Islam, ihsan. Rukun iman sebenarnya genep. Oh. Rukun iman sebenarnya rukun Islam hiji, 5 rukun ihsan hiji. Makana tong rewas lamun aya tulisan hiji genep 5. Ari iman Islam ihsan mah ieu mah polana orang syariah. Jadi lamun orang syariah menyatakan yang paling pertama itu apa dulu? Iman. Iman teh yakin, Islami gawe, ihsan ngasaan. Masak naonnya ayeuna keur sahur. Wah, geus sayur bangeng. Sayur genyer, ya iman eta teh yakin. Dar weh balanya bangengna ka sawah. Bari cukupe nu boga sawah ieu sing barokah Al-Fatihah cenah. Da bingung meuli bangeng mah bingung. Nah we sia nyokotan bangeng nu baturna da eta tadi pelaku nu eta ge eta mah ku Allah we keur urang nu boga sawah parena jeung urang kabagian bangengna kekehe dan lain mah tasawuf mah teu beunang situ. Haram eta ngahalangan kana usul ka Allah teh kitu teh. Henteu da ieu mah kanggo 5 dina uhud jeung. Da ieu teh nu uwa jeung puasa uwa batur. Keke. Iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan teh lamun cek orang syariat, lamun cek orang ahli ma'rifat mah hiji genep 5. Ihsan, iman, Islam. Di naon mah? Iman rek ngalilieur iman teu kudu ditulis nu kieu mah disebutna ilmu pamustrikan kieu. Teuing teu puguh kitabna di mana gitu. Tapi cek jelema tukang teu leuma ihsan iman Islam. Kenapa? Karena berdasarkan dari rumus cinta. Orang yang mencintai itu yang pertama dia merasakan dulu. Kunaonnya? Nggak panggil jeung si eta mah asa rada ratuk di jantungna. Ngadak-ngadak bunga. Padahal keur leumpang biasa pas dia nyeh terus gabak Allah. Allahu Akbar. Allah. Langsung tikelai mana? Tikelai mana itu namanya jatuh hati. Bahasa Sunda. Mane kunaon ulang-ulang kitu abdi geus bogoh ngawitan. Jatuh cinta pertama geus bogoh ngawitan. Nah hanya entah mengapa aku tak berdaya. Jadi gitu, ditating kumaha. Jog-jog karasa we diteungel henteu. Di kitu henteu, di kieu henteu tapi ngaleles na kos nu geus kumaha wa. Teuing irah, teuing di mana asupna rasa kana jero dada pikir manteng ukur kadidinya. Teu irahan teu di mana. Teuing teh nya. Ngarasakeun heula. Bilih kabilih ieu mah rasa anu aya kasalahan. Takutnya ini hanya perasaan yang membodohi kehidupan. Padahal tungtungna amon sorangan. Ai diri rasa cinta padahal batur teu tua teu daya teu nyaho teu naon. Baturna mah teuing bogo teuing henteu gitu. Urang meureunna nu amon sorangan ieu mah panggihan deui lieu ningang ngalieu nyeh seuri tapi eueuh sasada aja teh. Tah mulai make rek kitu teh Allah cok
kotor kesakan. Aduh, pemuda lope mah segebegan teu pararuguh ya. Nu lalaki pemuda lope mah geus tur pararanas. Padahal teuing da ingat keur ngadongeng lain ngomongkeun maneh teh. Mun awewe mah ieu lamun handapna lain karpet nu ngaharewat ya. Cicing, teu ngarti cicing. Untung handapna karpet teh. Bari nangan ditinggali tapi bener dah. Mulai aya keyakinan iman genep kakarak dirasa-rasa beki karasa, dipikir-pikir beki kapikir, ditahan bilih janten jarawat. Ieu mah etang-etang babaledogan duka nepina ka mana kumaha Gusti we punten. Sanaos sim kuring terang teu kedal pamit teu ka ucap, henteu ngukur diri, henteu apal kana diri, punten teh I love you jadi gitu. Wios teu kedah diwaler da lain pertarosan. Wios teu kedah diemut da lain perkara penting. Ngan ieu menunjung kelit dina ati mun teu dikedalkeun bisi kabawa paeh. Ai dijawab nate mitu. Tisu basah. Tisu basah ya geringan mereka mitu. Allah jadi lah. Eta lamun di kalangan orang-orang mencintai jadi hiji genep 5. Tapi ieu mah genep 5 hiji. Teu naon lah orang pakai iman Islam. Ieu teh kudu kuat. Teu meunang lemah tiluanan. Kalau patah saja salah satu tiangnya, dia akan ambruk. Sedengkeun aing ngadoakeun teh sok dua, mugi-mugi sing ditampi iman jeung Islamna ari ihsana eueuh. Pantes oleng, agama teh oleng. Agama urang teh nya ngeyeng namruk kieu. Ibarat mobil mau mobil mogok urang teh berjamaah mogok ngaos mingguan mogok bener tak? Sok di lemur masing-masing berjamaah subuh kos Jumatan teh jalan atau mogok? Aya pangaosan mingguanan aya? Ya. Ada pengajian mingguan ada pinu nu hadirna sadaya masyarakat setengahna saparapat saperepet saperopot. Aduh, aya ge delegasi perwakilan TRT hiji, perwakilan TRT 2 hiji, perwakilan TRT 3 hiji. Ieu nu sisana naon ieu keur dicarekan ku pamajikan jadi kamar masjid. Ieu naon ieu opatan ieu abdi mah keur parasih jeung mitoha jadi kamar masjid. Jadi lain rek niat ngaji kabeh oge lain. Nu ngaji teu pati hayang, nu diajian teu pati embung gitu. Nu tungtungna teu bareres. Baik. Jadi urang teh moh ekonomi dikuasai ku umat Islam atau ku kafir? Kafir. Mana buktinya? Tinggal dihitung. Berapa orang umat Islam yang punya tabungan di bank? Dan berapa orang umat Islam yang punya hutang ke bank? Loba mana? Loba nu boga tabungan, loba nu boga hutang. Bahutang, aya loba hutang kitu teh berarti urang teh ekonomi teh unggul atau eleh? Tanah beak ku kafir, bener? Aduh, ari imah umat Islam nama geus nyangeyeng sisi susukan. Borus kawas kanang monyet teh geuning tong boro diruakeun bersin opatan amru iman. Ari imah kafir meuni andegleng gagah eleh. Politik eleh urang. Jadi sakabe perkara urang teh keur ambruk. Di mana hayang negakeun ieu Islam? Jadi agama anu unggulan, jadi agama anu hebat, jadi agama anu yalu wala yu'la alaih, di atas semua agama,
memimpin dalam semua hal. Maka dari sini dululah harus kita tegakkan. Lamun imah maneh hayang gagah hayang alus tihang heula sih bener. Toh Kang abdi mah kenteng make kenteng kodok di Jatiwangi. Hiji lagi 6 kiloan Kang. Tihangna abdi mah Kang ieu tihang keur kusena naon Jati abdi mah Kang di Jepara. Nyeun tihang besi sabaraha? Besi 5 jeung 10. Taekeun teh ka luhur datang teh gempa saeutik ngarempeyeuk paen na jero imana kabeh. Jadi apa dulu yang harus diperkuat? Tihangnya dulu. Iman, Islam, ihsan. Tiluanana kudu kuat. Patah satu, ihsan leungitkeun, amruk. Dan inilah kehebatannya orang kafir yang menjajah Indonesia. Kalau iman kita hilangkan atau kita rubah, lamun rukun iman urang robah. Aya nu pernah ngadenge anu ngaku jadi rasul aya? Oh, si Salim eta teh. Ngaranna teh Mang Salim. Ngan saenggeus manehanana diajar tirakatna jadi ngerobah jadi Ahmad Mosadek. Ngaku jadi Rasulullah. Waduh. PBA-kan diserang teh ku umat Islam. Diserang. Satu aja orang Belanda merubah tatanan rukun iman hancur. Mereka menyekolahkan dulu seorang kafir Snok. Nah, pokoknya mun aing inget karena kumisna we. Eta we. Senok Holland. Snok Hol. Nah, naon dah ngaranna. Eta si Ujang Snok Hol eta. Nyaan itu. Satu di sananya juga dia sudah mempelajari beberapa agama di Belanda. Lalu dia sempat pura-pura masuk Islam dan berangkat ke tanah suci, ke Mekah. Lalu dia belajar kepada semua ulama di sana. Itulah yang disebut saat ini Islamologi. Baik, maka tatanan rukun iman jangan ada yang dirubah. Iman ka Allah tong dirobah. Ayeuna mah urang robah dulur lah. Entong ka Allah iman teh uing ka uing we ayeuna mah da uing Allah na oge. Wah, moal teh diserang sia. Bener teh? Ngaku jadi nabi oge diserang, diduru ku masyarakat. Ulah. Kitabna urang robah, Al-Qur'an dirobah we saeutik. Ngamuk umat Islam. Tincake Qur'ana ngamuk umat Islam. Ulah tong eta. Ayeuna urang Islamna. Islam atuh jenengan. Coba mun syahadatna urang ganti kana ulah kana Rasul Muhammad, urang kami Jagulam Ahmad we. Ngamuk umat Islam. Salatna atuh urang ganti ku bahasa Indonesia. Terjadi di Turki kan. Naon teh Islam? Naon Turki teh dinaonkeun? Sekulerkeun. Disekulerkeun jadi adan make bahasa Turki. Naon gitu salat make bahasa Turki. Teu meunang make Fatihah nu karana itu. Ngamuk umat Islam. Komo umat Islam di Indonesia. Katoya saeutik agamana ngakibogna wah di ditu di dieu hudang umat Islam. Turun ke jalan. Takbir di mana-mana. Tidieu Allahu Akbar. Belah itu Allahu Akbar. Da polisina ge Islam dia. Nu ngajaga sami Allahu liman hamidah. Tapi aku geus Allahu Akbar takbiratul ihram Allahu Akbar. Pan hudangna sami Allahu liman hamidah. Mungkin terakhir nama assalamualaikum. Nah, itu naon? Geliat umat Islam di Indonesia melihat Al-Quran dihina, hudang sebagai 212. Oh, asal film nanti lain Angling Dharma, Biro Sableng. 212 di mereka. 2 adalah takdir, 1 adalah Tuhan dan 2 adalah akhir. 2 teh makhluk, hiji teh Gusti,
dua deh, kita mau surga neraka, mentak 212. Oh beres. Jangan tok diganggu Islam mentong. Bahaya. Hajian ka Depok pernah ya. Kanan Depok memeh Depok. Insok pohong karena tempatnya. Purwakarta. Sanes. Eta memeh Jakarta ti dieu. Tas Bogor Jakarta. Eta teh aya tempat hajian teh baheula Islam teh Isa Bugis karena. Hajian teh kadinya, hijrah teh ke Kalimantan. Jadi Madinah na Indonesia teh Kalimantan. Mekah teh nya teh eta. Naon di pohon di karena teh. Lain Ciracas daerah eta we lah pokona. Baik. Diserang ke umat Islam. Mana nu kudu dipicen atuh? Urang buang hiji ieu nu terakhir. Ihsan. Buang ihsan dari bumi Nusantara. Picen ihsan. Kemae rukun iman ilmu tauhid. Rukun Islam. Ngan ihsan mah urang picen. Tah eta teh pagawean penjajah. Sehingga umat Islam itu mampu meyakini, mampu melakukan, tapi tidak bisa merasakan. Itu bisa ngerasakan, mah boga pamajikan 11 kira anteng we. Kunaon? Abdi mah teu puguh ngarasana aja. Dahar jeung itu jeung ieu, da teungeuna teu puguh nu penting mah seubeuh we. Da naon teh? Da eueuh rasaan. Sehingga umat Islam di Indonesia tidak bisa menikmati indahnya Islam, damainya Islam, tenangnya Islam, karena dia kehilangan ihsan. Lalu kita kembali lagi kepada zaman dipecahkan antara Syiah dengan Ahlus Ja'a rijalun. Datang lalaki ila Umayyah, ka Umayyah. Man anta? Nanu min ahli sufah. Jadi Kangjeng Rasul teh gaduh santri. Gaduh di bumi nate dipengker saha di antawisna Abdullah bin Mas'ud. Salah nu karana itu lah nu sok di bumi Kangjeng Rasul. Eta teh santrina. Dilingihkeun nate disimpen nate di pengkeren bumi Kangjeng Nabi. Ayeuna ge aya keneh tempat eta teh. Teu ageng sabaraha meter kali sabaraha meter paling oge. Naon namina eta? Sufah. Namina naon cenah? Sufah. Nama mereka disebutnya zawiyah, tempat mereka disebutnya sufah. Pakarsawa kalau di Madinah selalu auratnya di sana. Orang diajar jadi murid Rasul yuk, tongan ukur jadi umat weh hungkul, jadi umat mah jadi penumpang. Jadi murid mah jadi konektur aja nih. Sarua, penumpang mau supir dahar teh bagian dahar. Lamun konektur mah supir daharnya kopi-kopi we mah meunang lah gitu. Gitu. Jadi murid Rasul. Di Supah. Datanglah mereka orang-orang ahlu Supah. Jadi orang ahlu Supah mah batur perang, batur naon, ieu mah aurod we di bumi we. Teu apal politik, teu apal perpecahan, tugasna teh zikir we. Datanglah mereka kepada Umayyah. Sebagian kaul mengatakan datang juga mereka kepada Sayyidina Ali. Ditanya, "Anta min? Kamu dari kelompok mana?" Mana di mana? Aya nu di mana kitu nya gitu. Enta di mana? Maksudna mana ngilu ka mana? Min ayyi tariqin anta? Kamu ikut jalur mana? Jalur Syiah atau jalur Ahlu Sunnah? Jadi perang Syiah jeung Ahlu Sunnah itu zaman bahulaana. Lalu menjawablah orang itu, nahnu min tariqati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sejak saat itulah ada istilah thariqah.
Jadi istilah torekat oke teu aya teh zaman Kangjeng Nabi nama. Ngantina dua kelompok nu bersaing eta teh ya, hiji mah non blok. Kaditu teh milu, kadi da pegawean mah ngadu we, aurad we. Itulah ahlut thariqah gitu. Iya mana lain ieu na bro. Mun ieu mana ieu? Supah mah gigireun makom Rasulullah itu. Eta mah kanggo nampi tamu. Baik, beres. Jadi orang perkuat iman, Islam, ihsan. Jadi para santri hikama ayo salik. Salikin kemai salikin lawe nama. Abdi mau wasilin kan engke atau tenang we. Meni hayang geus disebut wasilin arifin. Kemai salikin ieu mah kita semua kalau berdoa semoga dikuatkan iman, Islam, ihsan. Karena ini kekuatan utama. Apa yang menjadi penguat iman? Iman kudu kuat kudu lemah? Diperkuat ku ilmu tauhid. Ilmu Islam diperkuat ku ilmu fikih. Ilmu ihsan diperkuat ku ilmu tasawuf. Ku ilmu. Jadi nu disebut ahlus sunnah wal jamaah adalah nu nganggo tauhid, fikih, tasawuf. Aya jelamannya tasawuf itu tidak ada zaman nabinya. Iya, istilah tasawuf tidak ada, tapi pengamalan tasawuf kan sudah ada. Memang mang gonjleng mah eueuh ti zaman Belanda tapi pan ai kejo nu dikitu kana geus aya teh lagi. Ngan di ngaranna nah ayeuna gitu. Tasawuf. Ya kalau memang tasawuf tidak suka ilmu akhlak lah. Sedangkan kan dalam inti pelajaran dalam tasawuf itu akhlak. Takholli, tahalli dan ilmu akhlak. Sedangkan Rasul mengatakan innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Ari kaula diutus dengan ukur keur nyampurnakeun akhlak. Aya bi'atsati maksurun wa maksusun bil akhlak. Nyampurnakeun akhlak bi itmamil akhlak. Jadi tugas Kanjeng Rasul turun teh lain keur ngaislamkeun sauna keur nyampurnakeun akhlak. Nah ini bi saya keberapa? Jadi sabada Kanjeng Rasul Isra Mi'raj maka bijil innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Pendidikan geus bener naon geus bener urang sampurnakeun akhlakna. Kalau akhlak ilmu akhlak itu sekarang adalah ilmu tasawuf berarti innama bu'itsu liutammima makarimat tasawuf. Makanya dalam ilmu tasawuf dikatakan sayyidul marasyid, rajanya seluruh mursyid adalah Rasulullah sallallahu alaihi. Sabab Rasul Kangjeng Rasul Abu Thariqah sakabeh thariqah teh Kangjeng Rasul asalna. Begitu tasawuf. Dina tauhid aya pemahaman tauhid, pemikiran. Nama pemikiran tauhid dalam tauhid namanya firqah. Ngaran pemikiran dina tauhid ngaranna firqah. Pemikiran dina fikih ngaranna mazhab. Ngaranna pemikiran dina tasawuf ngaranna thariqah. Ngaranna jadi nu disebutkeun ahlus sunnah wal jamaah teh nu nganggo firqah, mazhab, thariqah. Firqah mana nu ku urang kudu dipake? Sur firqah teh. Firqah teh mun bahasa dina Google mah jadina partai. Lamun didinya neangan arti firqah partai. Jadi partai juga pemikiran naon teh kelompok atulah kelompok pemikiran dina tauhid ngaranna naon firqah. Firqah mana? Aya firqah uluhiyah rububiyah, aya firqah nu kumaha sur firqahna tauhid. Maka nu kudu dicekel ku urang adalah firqah
Asy'ariyah, Maturidiyah. Firqah naon cenah? Asy'ariyah, Asy'ariyah disebutna Asy'ariyah teh. Asy'ariyah teh orang-orang yang berfirqah Asy'ariyah. Ini harus dijelaskan. Jadi punten Mang santri, bisantri, bapak-bapak, ibu-ibu, diuk di mana wae, ngawangkong jeung saha wae, nu kieu nu kudu diomongkeun mah lain corona. Moal surga moal. Ieu nu geus eueuh ieu teh eueuh nu ngajelaskeun kieu teh eueuh. Asy'ariyah, Maturidiyah. Dina fikih orang Indonesia kebanyakan orang Jawa Barat pada khususnya, orang Sukabumi, Cianjur, Bogor, Depok pada khususnya bermazhab kepada mazhab Asy-Syafi'i. Mazhab aya opat nu dicepeng adalah mazhab Imam Syafi'i. Dina fikih, dina tasawuf disebutna pemikiran dina tasawuf namina Toriko. Kita kumaha jadi leungit kieu nya. Allah jogana Junaidil Baghdadi we ka Karawang langsung. Suku aing dipencit sia lo. Nah jadi nikung kieu pan tadi ge lain tas tauhid teh naon heula? Naon? Firqah hanapeun fikih mazhab hanapeun tasawuf teh naon? Toriko. Ternyata yang menentang Toriko operatornya sendiri bukan saya. Aya Toriko dina tasawuf teh naon? Jadi eta mah nomenklatur ngaran hungkul istilahna. Bisa wae kumaha disebut kieu. Ari madhab dina tasawuf naon? Toriko. Ari toriko dina fikih naon? Madhab gitu teh naon eta mah da eta keneh ngan make istilah nu berbeda-beda ngarah beda. Jadi itu hanya nomenklatur saja, itu hanya penamaan saja, maknana gitu-gitu keneh. Madhab aya opat anu fit and properties. Pertama pada abad 1 memasuki kedua Hijriah. Datanglah seorang yang hafizul Quran dan tafsir-tafsirnya, juga pemahaman-pemahamannya. Dia juga hafal ribuan hadis. Teu make Bukhari na can aya Imam Bukhari na oge. Imam Bukhari itu abad keempat Hijriah. Ari ieu mah abadna abad ka hiji kene mah kadua. Satu masuk kedua. Disebutnya abad pertengahan kedua Hijriah. Beliaulah namanya Imam Maliki. Imam Maliki masih ada. Datanglah seorang ulama besar, hafizul Quran, hafal ribuan hadis, ilmu alatnya cukup, bernama Imam Abu Hanifah atau disebut Imam Hanafi. Saat mereka berdua ada, datanglah seorang murid dari Imam Maliki yang hafal kitab Al-Muwatta, berasal dari Irak, bernama Syekh Abdullah bin Idris, yang bernama Imam Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i waktu itu masih jadi murid Imam Maliki. Lalu beliau mendirikan mazhab, Imam Maliki wafat, mendirikan mazhab disebut mazhab Syafi'i. Di akhir-akhir usianya Imam Hanafi, datanglah seorang pemuda cerdas, berani, ahli tasawuf bernama Imam Ahmad bin Hambal atau yang terkenal dengan Imam Hambali. Tetapi yang paling pokoknya pangperih na kabeh mazhab oge urut teu peurih nu pangperihna dua. Satu Imam Syafi'i, beliau wafat di penjara. Dua Imam Hambali, beliau juga wafat di penjara. Abab Imam Hambali mah teu pernah daek diajak jamuan makan ku raja. Jadi siga nentang kerajaan. Raja nu kudu nyamperkeun ka Imam Hambal, lain Imam Hambal nyamperkeun ka raja. Keras Imam Hambal. Maka
Disitulah dalam sebuah cerita dikatakan saat Imam Hambal sedang sakit, lalu beliau berangkat ke air, salah seorang murid beliau yang berkhianat menempatkan tulisan-tulisan di belakang, di bawah tempat tidurnya. Lalu dia tidur lagi, wafat, pas beliau diangkat dikebumikan, buku-buku di bawah tempat tidurnya itulah yang dinahanapeun bantal sirahna itu, yang dijadikan pegangan, padahal itu adalah aslub awal paham Wahabi yang sekarang. Begitu katanya. Politik sebenarnya politik. Baik, baik. Sekarang torikoh. Torikoh itu ada dua. Leuk Kang Haji teh dang nuki nah heula pan nuki mah meureun di dieuna. Ulah sarah. Torikoh itu ada dua. Ada yang mu'tabaroh, ada yang ghair mu'tabaroh. Sabaraha torikoh teh? Lamun memang tulisan disalaweukeun sakalikeun lu saete sarorong-sarorong. Heuh, supaya yang disakalikeun da layarna geus segede kieu atuh. Moal maju. Jadi kaganggu torikoh teh suriji? Dua. Aya nu mu'tabaroh tina i'tabaroh ya'tabiru i'tibaron fahuwa mu'tabirun wa dzaka mu'tabarun, geus dihitung, fit and propertize, lulus uji menurut para ulama. Ulama mana? Di Indonesia itu kelompok ulama yang besar, yang terbesar kelompok para ulama adalah Nahdlatul ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Karena banyaknya paham-paham torikoh yang menyimpang dari aturan yang sebenarnya, maka para ulama menguji setiap tarikat, diiktibar setiap tarikat, sehingga tarikat terbagi dua, ada tarikat yang mu'tabaroh dan yang ghair mu'tabaroh. Taruhlah nu ghair mu'tabaroh teu lulus atau diuji lagi. Nah sekarang yang harus diketahui oleh para salikin di hikam ini adalah poin keiktibarannya. Bisa disebut mu'tabaroh teh lamun kumaha gitu. Ada 5 perkara yang menyatakan satu tarekat itu mu'tabaroh atau tidak mu'tabaroh. Yang pertama, mana itu nge-tripod mah geus kaliwat atuh. Mun di perjalanan ka Madinah teh mah ieu di Jeddah kene. Nah, urang geus dina pintu Madinah. Maaf, mungkin laptopnya agak lemot padahal aing teh make ROG gitu nya. Republic of Gamer. Sabab make laptop biasa paeh wae. Baik. Mu'tabaroh dan ghair mu'tabaroh. 1, musalsalatun ila Rasulillah sallallahu alaihi silsilahna dugi ka Kangjeng Nabi. Teu kenging maqtu'us silsilah. Salsalatun ila. Yang kedua, laha adillatun minal Qur'ani was sunnah, memiliki dasar akurat dari Al-Quran dan Al-Hadis. Seperti itu ya? Dua. Aduh, ya ampun katanya kadang-kadang pengurus jatman oge teu nyahueun nu kieu. Ya kan, seperti sejak kapan adanya torikoh, yaitu pada abad pertama Hijriyah, pada saat Khalifah Sayyidina Ali, saat terjadi perang Siffin dan perang Jamal, sehingga turunlah Ahlus Suffah, bingung mereka untuk membantu yang mana, sehingga ditanya min ayyi tariqin anta, mereka menjawab nahnu min tariqati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sejak saat itulah lahir istilah tariqah. Ayeuna ieu ya hiji kaduanan bieu lah hadilatun minal
Qur'ani was sunnah. Yang ketiga, laha kutubun, memiliki buku manual atau petunjuk manualnya, buku petunjukna, tata carana, buku peganganana. Yang keempat, laha amaliyatun, memiliki amaliyah yang baku. Sabari kita. Yang kelima, laha mursyidun yursyiduha, harus memiliki pembimbing yang membimbing mereka dalam amaliyah. Jadi ada berapa karakternya, kriterianya? 5 kriteria. Satu tarekat itu bisa disebut mu'tabarah atau ghair mu'tabarah. Ada berapa? 5. Yang pertama, musalsalatun ila Rasulillah. Yang pertama silsilahnya jelas. Nah, jadi Pak Belikinya Pak Hili. Silsilahnya kudu jelas. Yang kedua, entong ningali ka dieu lah, ningali omongan tadi lah. Ada nu ngomong lagi urang beneran itu teh. Heeh. 2, laha adillatun minal Qur'ani was, memiliki dalil akurat dari Al-Qur'an dan Al-Hadis. Terus laha kutubun, memiliki kitabnya, petunjuknya, manualnya, kitab pegangannya. Terus memiliki apa? Amaliyah yang baku. Yang kelima, kenapa ini tidak saya awalkan? Karena sekarang ini konfliknya konflik mursyid di mana-mana. Ya, yang kelima adalah memiliki mursyid. Nah, yang sudah diijazahkan kepada ibu bapak pada hari malam kemarin oleh Al-Mukarram Kiai Asep Samsul Rijal, beliau wakil talqin, wakil ijazah, bukan khalifah mursyid, bukan. Jadi istilah di Suryalaya itu wakil talqin, bukan khalifatul mursyid. Karena istilahnya wakil talqin, mewakili dalam bidang talqin, bukan mewakili dalam bidang mursyid. Jo yang langsung berarti wakil talqin teh mursyid iki heula. Wakil talqin. Itu ya, mungkin ada yang menaikkan tarafnya sendiri lah, enggak tahu saya. Mun teh nyaho, mun nyaho nupir weuheunnya nyahoanan eta teh. Baik. Yang pertama, yang diajarkan tadi malam itu adalah thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah, pondok pesantren Suryalaya Tasikmalaya. Tasikmalaya namanya Pager Ageng, Godebag. Karena sekarang ini kita bikin pantun, pepaya tetap pepaya, pepaya rasanya manis. Suryalaya di Tasikmalaya, tidak pindah ke Ciamis. Siapa yang mengatakan Suryalaya pindah ke Ciamis? Baik. Karena apa? Karena kita ukur sekarang ini. Ayo mari kita ukur. Pondok pesantren Suryalaya Tasikmalaya, yang pertama silsilahnya. Yang disebut silsilah itu, hadirin, adalah kalimah mudhoaf. Benar tak? Betul di sini. Mudhoaf tina reng-rengan gue sulasi eta silsilah teh. Berarti ayana pa fiil jeung elam jeung ain fiil anu sarua silatun aitana mah eta mah data marbuto. Karena silsilah itu fiil mudhoaf, maka maknanya juga harus ada tad'if, cara rantai. Mun ti dieu aya liangan nu handap bisa ngaitkeun eta ngaranna mudhoaf. Mobil diderek, berarti dina mobil ieu aya alat paragi ngaderekeun, di ditu aya alat paragi ngaderekan gitu, kakarak paderek-derek. Silsilah itu dari mursyid sebelumnya sudah diserahkan, dan mursyid yang barunya ini juga siap menerima.
Jadi lamun kareta mah ti tukangna aya nu nyangkol ti hareupna aya pangaitan jadi ngahiji. Kumaha lamun nu ieu na hungkul anu ngaku? Eta teh gerbong kareta ieu. Meni sambungan hungkul yang ti luhur siga gedung. Tong ngabijikeun gambar nu kira-kira teh. Tong ngabijikeun gambar nu kira-kira teh dijelaskeunana. Tingali sabab jelema panonna jadi kaditu. Ya, tingali. Ulangi. Silsilah. Silsilah itu ti dieu nyambung. Ti ditu ge sambungan eta ngaranna silsilah. Mending nu lima tadi geura lu taekeun kana ieu mah. Jadi urang ngajelaskeun hiji geuna. Oh, silsilah. Jadi nu ti dieu na nyambung. Ti dieu aya panyambungan jadi ngait. Kumaha lamun nu ieu ngaku di ditu na pangaitan da lain ngait. Eta baju maneh ngait karena naon? Karena paku. Maneh baju maneh ngait karena naon? Oh, kakaitan ka pokona mah di ditu na dinya. Gayanya baju aing mah ngagantung. Ngagantung karena gantunganana. Paham tidak? Sekarang kalau dia mengaku bahwa dia itu mursyid, di sininya tidak ada cangkolannya. Mursyid Ambon sorangan berarti. Oh, sudah pangarsa Abah menetapkan kepada saya tidak ada orang lain. Ya berarti Anda menjadi pembimbing sendiri. Tidak untuk membimbing orang lain. Karena pengarsa Abah sendiri tidak menunjuk Anda untuk membimbing orang lain di hadapan semua orang. Sorangan ini mah. Sadajeng orang diberi widi di sorangan entah yang mana sorangan. Tong disebarkan ke batur. Begitu. Ini pemahaman yang harus diluruskan ini. Wah, cek abdi wa keke eta kumaha singa we. Nu penting ku aing geus dibere rambu-rambu lalu lintas gitu. Ai syarek lempang tuluy mah modal maneh tong mah dewek. Baik. Satu silsilah. Silsilah kita ke-37 dari Allah. Jadi ti Gusti Allah 37 teh. Ti Allah ka malak Jibril ka Kangjeng Nabi terus sampai kepada kita. Ka sabaraha hiji? Terus kedua tadi kencengkeun. Laha adillatun minal Qur'ani wa sunnah, memiliki dalil dari Al-Quran lebih dari 300 ayat yang menjelaskan tentang zikir. Bahkan Al-Qurannya sendiri diturunkan li zikri, sebagai pengingat kepadaku. Dan lebih dari 3.000 hadis yang menjelaskan tentang zikir baik jahar maupun khafi. Terus memiliki kitab pegangannya yang bernama Miftahus Sudur. Ada yang punya HP enggak? Ada yang pakai handphone ada? Ini kalau panas BPJ eta puterkeun lain hayang gituan. Geus dipasangan kipas. Hayang AC atuh ulah. Berat biayana. Hareudang teu? Henteu mun hareudang pasang tuh kipasna. Mun putra hareudang pasang kipasna. Mun belah ditu moal hareudang. Sabab itu mah kelas VIP. Ya mah urang mah kelas ekonomi belah dia. Mang mun eta cetakeun siji. Bedol sakali we. Geus tong kita tegian. Ayo dibedolan. Baik, jadi memiliki naon bieu teh kitab berarti naon Miftahus? Punya HP enggak? Ya. Eta teh menang pamasian, menang meser. Anyar atau second? Kemae sok teu naon. Heeh, da eta oge second oge ai Samsung maraos. Heeh, sanajan anyar ai sejati mah kekeheling leuh. Gitu tilas tapi raos. Kuntung Samsung maksudnya. Second batangan atau lengkap? Apa aya gitu Lin? Aya disebut lengkap pakai naon? Aya dus aya nih? Surat-surat. Aya buku, dusbuk disebut ge. Kan disebut lengkap teh naon? Dusbuk. Lamun teu ngaranna
batangan. Tak ayeuna toriko nu dicepeng ku salira. Naon bukuna? Teu aya bukuan batangan berarti. Murah atau mahal? Murah. Aya kitabna Miftahus Sudur. Teu bisa macana ge mang teu kemae mang da tara dibaca. Sok tadi mun meuli HP dibaca buku petunjuk manualna teu. Komo meuli HP somai mah. Anu somai. Aya somai, aya heuai wae gini. Aya odo, aya peda tibalik macana teh. Naon jangan HP odo gitu. Oppo padahal tibalik macana. Jika odo, aya iPhone cenengan gitu. Apaan gitu, padahal lemur mah Avanza nyebutnya Avanza. Panher jadi kan. Panther jadi Panher jadi. Nah, onda jangan mobil nanti Panher. Itu oke gitu. Punten pamingarareskeun HP odo di mananya? Urang ke maksudna jangan kumaha mun ieu pun anak HP-na odo jangan rusak. Sacan. Ti balik ngaosna jangan si di ku aing geus nang moto jeung. Jeung heuras di goblok teh jangan teh aing teh. Ku aing geus di beca. Pokona mah saat pangresa UA jadi ketua umum MUI Kang Haji mah didinya loba dongeng pikasirieun tentang ulama. Rame mun didongengkeun moal beak-beak mah ti ka subuh ge mah. Nupang tepikakeun teu beak eta macam bohongna mun disebut hideung hate jadi aspal hate eta. Bari ku hideungan. Seserian teu beres-beres saker di pramuka. Pan pangarsa ulama seluruh para kiai MUI kecamatan jeung desa teh kudu jadi pelopor pramuka. Disebutna pramuka iqomah. Atuh dipanggieunkeun dipamulikeun bahan baju pramuka. Kaluhuran jeung kahanapan. Der dikumpulkeun Allahu Akbar. Aya nu disampingkeun. Kaluhurna teh dikokokeun situ. Dan ajengan tong disinyangkeun urang mah teh make calana jadi. Oh bahaya geus kieu. Ceuk bapak teh keur sakali-kali we ieu mah sakali-kali we jadi. Aya make calana. Dugi ka pangresa ama, pangresa abu ya kabeh pangmelikeun calana. Baheula mah Bandin. Tuh Bandin cek Bandin. Ti ama akang ge make calana ayo. Hayo jeung calana. Akhirna meuli deui. Geus saang cenengan mah ukur jadi kumaneh we jahitna. Boy spot teh dibikeun, boy spot teh tanda-tanda anu kana ditu. Der teh di kiri hungkul, di kanan mah kosong. Kok teh kaharap teh ka dieu teh boy spot. Allah dipindah-pindahkeun. Akhirnya sampailah pada acara puncakna. Pelantikan pramuka iqomah oleh Kuarcap, Bapak Haji Marwan dan Kak Kuarcap teh. Di Cibuaya teh mananya? Ujung Genteng. Kecamatan Ciracap. Datang teh kadinya. Aya nu diudengkeun kacun. Eta naon eta kacu make dikana sirakeun. Tinggal padilahna. Antawis didamel irtida sadang didamel imamah mulia keneh lap teh dijieun imamah. Da teu make koedah eta atuh aing mah masalah. Apan kaen lamun antara dipilih dijieun irtida ieu rida ieu sorban kahanap jeung dijieun imamah maka mulia keneh dijieun naon? Imamah. Nya we ge apanya? Jol Allahu Akbar geuning imam ope Cibodas abdi mah tos hajiin. Aduh. Atas haji jadi kau ya ada kopi haji. Nyongclo lambang pramuka. Aduh. Masya Allah. Geus dirapihkeun kabeh. Sok ceringan urang diajar apel heula. Saha panglimana, pembina upacarana.
Jangan dijen siap. Saha komandan pajaran ajengan oman we jadi kitu siap. Cing atuh cing urang ajengan oman teh nya keur mada duana lagi sukuna jangkung sabeula eta mah jelema. Ajengan jejen urut labu na motor ajengan oban urut labu. Jadi jarangkung sabeula. Ari teh tah abdi jeung bupati keur diuk ke Kang Haji teh diuk jeung bupati nempokeun eta latihan apa. Lapor kakak jejen. Kakak oman. Kakak Oman melapor kepada kakak jejen. Eta mah bupati keur ngopi. Pokoknya lamun maneh aya di dinya. Eta masyaallah. Eta mah hideung hate teh nya teu ngerak teh. Susurian. Cing bener atuh sumur padi mah aidina pramuka mentong nyebut ajengan. Kakak. Kakak Oman melapor kepada kakak jejen. Pada kakak di belakang sudah disiapkan. Ari terjal teh ajengan Deden almarhum. Aduh. Pasukan paling kanan, siapa? Punten jadi. Teu punten. Teu kudu dina pramuka. Aing jadi teu sopan goblok jadi ngalewatan ka aing. Lempangna teh leungeun kana. Apa arek nyiapkeun teh lempang ka tengah. Eta nyebut punten. Balikan deui teu kudu kitu teu kudu. Jajak. Geus aja jadi ngacapruk. Terus. Naon tadi ngagodohan kitabna Miftahus. Pada teh geuningan HP Xiaomi bari tulisan Mandarin teu ka hati. Tapi lamun eueuh bukuan mah kehebatangan disebutna teh. Aya bukuan ge da macana oge kos nakrir nahaon urang. Terus nanti. Amaliyatun ngagaduhan amaliyah. Harian dikir 165 mingguan khotaman bulanan mana? Laha mursyidun yursyiduha. Gaduh mursyid. Mursyid teh nunuduhkeun ka bagi tilu. Aya mursyid hungkul, aya mursyid kamil, aya mursyid kamilul mukammil. Jadi mursyid itu ada 3. Sekedar menunjukkan mursyid kamil, mursyid hungkul. Ada mursyid kamil manehna geus nepi bari nuduhkeun. Aya mursyid kamilul mukammil. Dia sudah sampai, dia sempurna dan mampu menyempurnakan. Contoh, Bapak abdi teh soca teh nyeri, aduh kudu kumaha atunya hoyong di Lanongan. Eta mah kudu ka Ciceno. Cenol kitu ieu mah soca nya. Rumah sakit teh rumah sakit Ciceno. Di mana eta teh di Bandung. Kumaha mun hayang kadinya? Kieu. Tina Grog naik angkot ka kota, di kota ka Sukaraja, engke naik bus turun di Leuwi Gajah, Leuwi Panjang, ti Leuwi Panjang naik angkot jurusan Ledeng jeung stasiun, tak engke bakal nepi ka Cicendo. Gitu Pak, mohon, jong angkat, berangkat. Mimiti ngadaguan angkot nagi lilo. Tuh datang. Kot murak timbal pan baheula mau di Jambang. Ngadaguan elep teh. Ai bejaan ku bapana teh jenengan. Ai di engke di jalan tong waka nyebrang mun mobil can liwat bisi katabrak. Ai cewek kunaon sia teh nyebrang can aya mobil liwat mangke we tenang. Ingat omongan kolot mah sakti jeung bisi katabrak. Nya goblok maksudnya kau siapa itu itu teh nyebrang aja doge di sisi kunaon ieu teh pancek bapak ge lamun mobil geus liwat ka karak nyebrang ieu can aya mobil liwat di tadi setan naon teh ngaranna teh ka Ciceno gua deur teh naik angkot turun di dinya teh neangan angkot Sukaraja teh eueuh di Jogja teh. Mana angkot Sukaraja
tungtungna lompang kaselamat kawetan ngadigli. Padahal mah lamun teh na angkotna turunna di selamat mah bisa langsung naik angkot teh nyaho batur tarun teh turun ngilu. Bingung teh lumpang deui yo. Nepi ka Sukaraja teh rada burit naik kana bus turun teh di leuwih panjang aing geus peuting mah angkot hese culang cilu akhirna aya angkot dibawa ngan aya borongan heula komana datang teh kadinya jam 12 peuting ka mana teh ka Ciceno teh rek bubaran panon duit beak ku ongkos datang kadinya rumah sakitna eueuh sare kudu di mana sangsara isuk-isuk teh dibuka daftar kan terjadi berobat ini kunaon da duitna beak pake ngenong pake dahar gue mursyid dong sah sakitu ge disebut mursyid jung maneh ka ditu maneh kitu eta mursyid aya deui mursyid kamil bapak abdi teh nyeri soca oh kitu ti dieu naik angkot kekelah naik angkot teh urang telepone gimana cang di mana di dieu ieu nu rek ka kota panganterkeun ku maneh kana Sukarajaan kade tong diturunkeun di Jogja Sukarajaan oh nya wa di dinya tah di hareupeun selamat we turunkeunana oh nya mangga bejakeun ka Sukarajaanna ieu rek naik bus ka Bandung. Terus bejakeun ka supir busna ieu teh erek ka Ciceno nya geus mun aya nanaon telepon nya mang ka abdi mangga dianterkeun pan cepet aya kitu mah ku supir dianterkeun langsung kana mobil mang ieu teh kana bus arek ka Bandung oh nya siap eureunkeun dengan aya bus di hareup aya bus mah Pak beri keula we ena beri keula nepi kana hareupeun Hermina naik kana bus berangkat ka Bandung datang ke Bandung telepon mang di mana iya di Bandung geus nepi ka terminal geus dagoan tadi dinya aya babaturan urang make ojek ke bayar ku amang ngan dianterkeun langsung ka Ciceno tah eta ge mursyid ngaranna nu kitu mah mursyid kamil aya deui nu katilu abdi teh sakete nyeri teh kana diladongan naik karena mobil ayo ku aing dianterkeun teu ongkosan teu apa naik angkot teu apa riweuh curang cireung rungah ringgeuh moal dicopet naik mobil mang hudang mang nah itu Pak Ciceno tuh itu ayo daftar geus ku aing pandaftar ke dagang online tinggal asup sia macam eta ngaranna kamil mursyid urang sadayana Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin nuka telah Abah Anom teh gelarna teh Kamil Mukamil lain cek manehna lain aya Kamil Mukamil cek sorangan abdi mah kasep ari kasep lain cek sia cek batur ieu mah kasep cek sorangan boe edan kasepnya abdinya da udah pangkasepna di lembur oge asana dari mana tinggal itu kayak kasepna nu kitu lain kasep karena gumasep jadi lamun abdi mursyid ya abdi mah kamil mukamil al muwafaq ilallah gumursyid pan tadi ge gumasep kan beda ku ini halo meni ku hayang disebut atunya ya Allah ya Karim harta saya iya lain iji dia lain tapi ieu pemahaman lempeng hampura mun daek jadi kareta lamun aya nu katubruk ku kareta lain salah kareta nubruk warung aya di jalan kareta mah lempeng we jalanna gitu baik eta nu disebut mursyid kamil muka cek saha cek sadaya mursyid bahwa Abah Anom teh Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin teh kamil mukamil kumaha talkin we milu sia kaing
Dikirna aya waktu 165 pan gitu lain cek aja resep tadi gitu tuh pami nuju repot atanapi sibuk tiasa sabaraha tilu we engkin digentasan dina waktos anu sanes nu waktos nu sanes nage sabaraha deui we tilu deui we engkin digentasan ku waktos anu sanes waktos nu sanes nage sabaraha deui teuing sabaraha rebu ieu hutang dikir urang nah gugur katorikohan urang teu sabab mursyid urang kamil mukamil lamun didinya ayeuna tina mursyid kamil mukamil hayang pinah kanu biasa ceuk dihanap inhitatun anil himmatil aliyah geus tina maka itu makom tajrid teh mah teu kudu megat angkot teu naik gandeng ngejadau hayang teuing mudah-mudahan urang teh aku murid ajeun amin naik engke teh udang ang di mana Pak surga babal oh sakit teu kudu megatan angkot mereka surga mah capek karena jadi nu hayang pindah mursyid nu hayang ditalkin ku badal talkin nu hayang jadi badal talkin nu hayang jadi kitu jadi kieu teh nuju inhitatun anil himmatil sabab iradatukal tajrid asbab iya kafit tajrid inhitatun anil himmatil aliyah keur ambruk teh semangat leungit semangat baik nah jadi kadinya ya mursyid jadi thariqah teh thariqah anu mu'tabarah maka apakah kita ahlus sunnah wal jamaah? Nyakal orang kana tauhid Asy'ariyah Maturidiyah? Akidah 50 atuh Asy'ariyah Maturidiyah teh. Nyapang orang kana mazhab Syafi'i? Nyapang kana thariqah Mu'tabarah? Thariqah naon urang namanya? Qadiriyah? Maka berfirqah, bermazhab, berthariqah jadilah ahlus sunnah dina raraga memperkuat ihsan dina naon memperkuat demi tegakna agama Islam supaya izzatul Islam wal muslimin maka kita belajar ilmu tasawuf melalui kitab Al-Hikam. Jadi ngaji hikam teh lelegegan sanes, gagayaan sanes, tapi demi tegakna agama, demi kemenangan Islam wal muslimin, kudu kuat rukunna agamana, ngaos tauhid, bade kahuda mangga. Bade kapungkur makabah obay mangga atanapi kamana tuh pasaran tauhid nu bener ngawas piki bade kacikole mangga bade kacaringin mangga sim kuring nyenak ti cikole ngan kade cukup kedua eta maka bakal oleng Islam urang ka bawah sakaba-kaba maka perkuat ku thariqah perkuat ku thariqah. Jadi belajar hikamah ieu mah petunjuk manualna jalurna wusul ka Allah carana kalawan ma'rifat carana kalawan takwa nu sae dipapai make hikam supaya nepi kana jalan anu leres amin di bawah aduh karek beres tah geus tah jadi lamun kuduna mah pembukaan teh urang teh kitu rek asup kana kitab teh naon nu kuda kurang diperkuat ya hanap tah kakara irek naros Islam kudu kuat kudu lemah kudu kuat Islam lamun kuat naonna rukun agamana rukun agama sauriji hiji dua tilu iman kuat diperkuat ku ilmu naon Islam diperkuat ku ilmu naon ihsan diperkuat ku ilmu naon tasawuf ya, dina fikih aya naon pemahaman dina fikih? Mazhab dina tauhid?
dina tasawuf thariqah. Maka belajar kitab hikam adalah belajar ilmu supaya tegakna agama Islam. Maka naon nu kudu dijadikan modal utama ku urang. Pan urang mah bodoh, pan urang mah miskin, kemae nu penting nomor kahiji, hikmah nomor kahiji, semangat yang tinggi. Semangat heula we lah. Gitu. Cukup dengan semangat yang tinggi? Tidak. Balur ku hikmah kadua naon? Kerja keras. Baik kita di posisi asbab harus kerja keras, maupun kita sudah di makam tajrid tetap harus kerja keras. Kerja keras ulah kieu pedang geus ditajrid ayeuna mah tenang. Tidak. Tetap kerja keras di asbab untuk sampai kepada tajrid, tapi tong hayang niat nepi kana tajrid. Pokoknya memacul we tong hayang buru-buru beres. Sabab eta hayang nepi kana tajrid teh disebutna teh syahwatil khafiyah. Kumaha lamun geus dina makom tajrid pertahankeun sing mana kerja keras deui. Tidak ada itu namanya sanda. Setelah kita memiliki semangat kerja yang tinggi, semangat yang tinggi, kerja keras ikhlas, rajin tekun, rajin bekerja. Bari teu katalar kabeh ge. Nah, itu lagu Azenia. Semangat tinggi, kerja keras, biakan sok Gusti. Hayang diajar tahajud teh lain. Kat geus nyanyi. Hayang diajar namatkeun Yasin 40 tiap malam Jumaah. Kuat dirinya teh kasurek nyamal. Aya jeruk nipis, aya asem, aya cengek. Asa rek nyamal rek betis lain. Bisi tunu kege cengek. Yasin Al-Qur'anil Hakim. Lati baheum asem Yasin Al-Qur'an. 340 teh aturan jeung bebeakan. Hayang dikir 100.000. Timi tiga dengan insyaallah tuh. Paksakeun terus. Apakah pasti akan berhasil? Bukan hak kita. Sebab ada hikmah ketiga, sawabikul himami la tahruku aswarol. Sawabik itu artinya mendahului. Disebutna walad sabik, budak nu miheulaan. Sawabik itu adalah mendahului. Al-himam itu semangat yang tinggi teh make alif lam pan ya. Sawabik al-himam. Jadi semangat yang melebihi kemampuan. Kita tahu. Sawaban cek dihanap gitu lain. Bahwa himmah orang, semangat orang teh kudu leuwih gede tibatan kemampuan orang. Lamun perep sagede kitu, semangat nama sagede wahon. Ditonyok ku aing remuk langsung. Geuning buktina teu bocel-bocel acan eta mah semangatna goblok. Kitu. Semangatna mah kitu kudu leuwih gede. Sawabikul himam teh semangat nu leuwih ti heula, leuwih gede tibatan kemampuan. La tahruku tidak akan menghancurkan, tidak akan mengalahkan. Ayanu tuhriku, ayanu tahruku. Amoal ngelehkeun aswarul akdar kana ketetapan takdir. Aswar teh sur batasan takdir. Sagede-gede nanaon acit-acit atau cita-cita semangat ya, sekeras